Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Amma ba'du. Kaum muslimin rahimakumullah. Sabadana pribados mauskeun bismillah. Alhamdulillah. Salawat sinareng salam pribados muji syukur deui ka Gusti Allah ngucapkeun kalimat alhamdulillah. Kuayana urang sadayana dina waktos ieu yaitu nuju ngalaksanakeun parentah Allah Subhanahu wa taala yaitu puasa bulan Ramadan. Urang sadayana nuju ngalaksanakeun kana puasa bulan Ramadan ieu parantos nincak kana katilu dintenna. Kana ayeuna anu katilu sababar jam deui urang sadayana bakal papendak sinareng waktos buka. Dina waktos buka itu nusa jelasna teureun-eureun kasaean padilah pikeun umat Islam nu ngalaksanakeun puasa. Nu saenggakeun dina waktos bukana oge saolah-olah anu kacida ageung padilahna. Kumargi aya hiji dawuhan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-shaimu idza aftara shallat alaihi al-malaikatu hatta yaqruga. Nu hartosna as-shaimu ari jelema anu puasa idza aftara di mana-mana buka saha jelema anu puasa sholat maka mangmentakeun pangampura alaihi kaitu jelema anu puasa saha al malaikatu malaikat hatta yaqruga saenggakeun beres roes bukana itu si jelema. Nu dimaksud timimiti jelema anu puasa mulai buka mulai takjil dimulai takjil dugikeun ka beres roes masalah bukana tuntas maka dina waktos buka malaikat teureun-eureun ngageder selalu mangmentakeun pangampura. Tayu kaunggulanana umat Islam anu ngalaksanakeun puasa dina waktos buka sakali deui tadi ngageder malaikat mangmentakeun pangampura dugikeun ka beres buka. Teras deui ti antawisna jelema nu ngalaksanakeun puasa dina sebahagian kaunggulanana jelema nu ngalaksanakeun puasa Nabi tos ngadawuhkeun deui kieu naumu shaim ibadatun wasumtuhu tasbihun wa amaluhu mudha'afun wa du'auhu mustajabun wa dzanbuhu maghfurun. Nu pihartosna naumu shaim ari sarena jelema anu keur puasa ibadatunya eta teh ibadah sakali deui ari sarena jelema nu keur puasa eta teh ibadah. Berarti kaunggulan pikeun jelema anu puasa sarena oge kalebetkeun kana golongan ibadah. Sarena jelema nu keur puasa meunang ganjaran sabab sarena kalebetkeun kana golongan ibadah. Naumus shaim ibadatun ieu kaunggulan pikeun umat Islam nu ngalaksanakeun puasa. Wasumtuhu tasbihun wasumtuhu sarang ari cicingna jelema anu nuju puasa
itu tasbihun tasbih. Jadi lamun jelema anu keur puasa henteu nyarios, teu nyarita cicing bae ngabetem. Ku cicingna oge meunang ganjaran tasbih sabab cicingna jelema anu nuju puasa tegasna henteu nyarios itu dianggap tasbih. Tegasna jelema anu keur puasa walaupun bari jeung cicing terunyam terenyom tenyarios naon-naon ku kamurahan Allah Subhanahu wa taala diganjar sapertikeun ganjaranana jelema anu maut tasbih. Wa amaluhu mudhaafun sareng ari amalna jelema anu keur puasa mudhaafun nyaeta ditikel-tikel. Amalna jelema nu keur puasa itu ditikel-tikel. Naon maksudna ditikel-tikel? Tina hiji ditikel 10 sampai bertikel-tikel berlipat-lipat ganda. Wa du'auhu mustajabun sareng doana jelema nu keur puasa yaitu diijabah. Wa dzanbuhu maghfurun sareng dosana jelema nu keur puasa itu dihampura. Doana diijabah. Dosana dihampura, kukituna urang sadaya sebagai umat Islam. Marilah kita bersama-sama kuatkanlah puasa, lakonan puasa, dugikeun katuntas sabulan lamina. Kumargi tadi geus dijelaskeun, fadilahna umat Islam nu ngalaksanakeun puasa anu berupa-rupa fadilah. Moga-moga urang sadaya dipasihan kakiatan supados urang sadaya tiasa ngalaksanakeun puasa sabulan lamina kalayan urang sadayana mugi-mugi dipanjangkeun umur jeung sehat dugikeun puasa urang tuntas. Rupina pangaosan pribados dicekapkeun sakitu mugi ageung hikmah jeung mangpaatna ditutup ku Rabbana atina fidunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.